Sadaya dina waktu harita geus ngajalajar. Ngajalajar di hareupeun banto gerbang kerajaan Pasir Kuda. Ngan dina waktu harita mah eta kerajaan teh jadi robah jadi Pasir Kuda anu mangrupakeun tatangkalan nyatana pileuweungan. Sedangkan di handapna harita sing kolepat sing curilat nyatana Basantibi, Jayapati, Siwardi, Garmudadin jeung anu sejenna. Ngamaksud harita dek ngadatangan ka Pasir Meong. Tapi sameme wadia baladna Basantibi jeung Jayapati harita si Bayu ngagunakeun elmuna nyatana ngahadirkeun panah jeung jamparing anu mangrupakeun cahaya. Eta panah teh harita ngeblesat harita jadi loba. Anu mimitina namangan hiji harita ngeblesat nanti jadi loba ngahalangan kana tindakan si Wardi saparakanca. Blesat. Eta panah teh menikeun ka ngeblesat bodas. Cahayana menikeun ka gugurilapan. Anu dituju ternyata badan si Wardi, si Garmudadin, si Korna Ambarawa, si Bontar jeung si Romada. Atau gue pikeun si Wardi saparakanca harita kaget lantaran aya panah ngeblesat kana badanna. Buru-buru harita kabehana negara loncatan nyingkahan kana eta panah. Cileng pas trap. Eta panah teh harita nancrep dina taneuh. Berkitu harita blesat di bayi ayat di panah mimiti namangan hiji saterus nama jadi loba. Blesat berai eta panah tinggal lobaan. Blesat. Harita mah Basantibi ge kabagian, Jayapati ge sarua harita kabagian ngeblesut kana badana. Tapi bikan Jayapati jeung Basantibi mahal anu gampang ningkahanana. Kilek plos trap harita nancep dina taneuh. Sabada kitu mah eta panah teh ngaleungit deui bae ngajadikeun cahaya ngaleungit weh ngaleungit ting ka mana. Si Wardi harita celung ka itu ka dieu si Garmo ge sarua celeng plos trap las eta panah teh ngaleungit ting ka mana. Sabada kitu mah harita si Bayu harita luncat anu sejen oge sarua luncat termasuk Wulandari, Darja, Panjicaraka, Rusita, Kirdana jeung Ardapa harita laluncatan ka handap cileng kabehanana oge laluncatan bangun anu hampang. Basantibi saparakanca harita molohok lantaran anu luncat teh geuningan lobaan aya kana 7 urangna. Kalayang harita bangun anu hampang ngalayang teh. Terilah harita celik harita dina taneuh parancuh nangtung. Teu asa-asa pikeun Wulandari harita nu geus napak dina taneuh langsung ngablesat narajang ka si Wardi. Korepat saukiu pedep katuhna harita ngablusur kana dadana si Wardi. Si Wardi harita kaget lantaran kacepatan gerakan Wulandari harita estuning gancang nakar. Kedugdas harita dibendung ku si Wardi. Si Wardi harita ngajarik jeung menurut katukang aya kana salengkahna. Arikat harita Wulandari narajang diku jurus-jurus anu ampuh. Blesat, blesur. Kedugdas. Harita si Wardi terus-terusan nakis ngabendung kana panrajangna Wulandari. Sedangkan si Bayu harita langsung nerajang ka si Garma. Saut. Harita penerajang si Bayu kaceda gancangna ngagunakeun jurus harita teh nyatana tangan bentar. Dina waktu harita dibendung ku si Garma. Kedugdas, cari jeug. Harita si Garma ngacarik jeug lantaran kakuatan si Bayu leuwih rosa tinimbang kakuatan manehanana. Ari Basantibi jeung Jayapati mah harita kakerot ngancing lantaran si Bayu teh masih kena hirup, malahan majag-jag waringkas sakuduna mah si Bayu teh paragat nyawana. Tapi bukti nama geningan masih kena hirup aya di kieuna malahan mah jag-jag bisa tarung sagala.
Ya apa teh jeung basan tibi mah harita cicing we nyaksian wadia baladna tarung jeung si Bayu sapara kanca. Si Bayu harita terus-terusan narajang ke si Garmo. Si Garmo harita kadese lantaran ilmu kesaktian si Garmo memang sahandapeun si Bayu. Yuk geduk das. Carik jeg deui bae harita si Garmo ngacarik jeg. Dina waktu harita si Bayu raketek ngagunakeun jurus dampal bentar, manehna geus embung-embung lila-lila dina waktu tarung harita yang buru-buru rengse bae. Yuk kolepat, yuk dampalengan si Bayu harita menikeun ka gancang nakeun ngegedor kana dadana si Garmo. Yuk coblot, cengkang. Badan si Garmo harita ngacengkang, kadengi harita kucia pati jeung kubasan tibi. Tapi diantepkeun bae teu ditulungan. Kedabut harita si Garmo teh mebeut kana taneuh pigarunyaeun. Dina waktu harita pisan langsung ngaluarkeun getih himpul lalambaran tina sungutna. Wulandari dina waktu harita mesat solendang beureumna, mangrupakeun solendang eta solendang teh bakal jadi heuras seperti halna bedog bae dina pada heurasna. Malahan lamun diadukeun teh mah jeung bedog, wah bedog oge bisa eleh. Sat langsung harita eta selendang teh diudar tina tali nu nyangreud kana cangkengna. Sat langsung eta selendang teh jadi heuras. Pikeun si Wardi mah teh sieun manehna nage geus mibanda curus-curus anu hebat. Serebet sering harita si Wardi mesat kana bodogna. Teu asa-asa harita langsung narajang ka Wulandari. Wulandari harita ngapendung ku selendang anu heuras teh. Hiuk belentrang, belentrang. Sat. Wulandari harita narajang terus-terusan eta selendang teh kupat kapit kokolepatan ka itu kadi kadang heuras kadang leuleus antuk nama harita. Sat. Eta selendang teh ngadadak ngaleulesan. Saterus nama harita langsung melit dina bedogna si Wardi. Bogoe pikeun si Wardi mah kaget lantaran ilmu kesaktian Wulandari teh tetela geuninganan ningkat. Wulandari rikat harita modal eta bedog anu geus dibelitan ku selendang teh. Sat duanana harita silih bedol ku kakuatan anu hebat. Si Wardi harita ngaluarkeun tenaga lapis dan salurkeun kana eta bedog. Wulandari geus sarua harita tergeleter. Harita eta bedog teh ngadak-kendak jadi ngebul. Selendang oge sarua harita ngadak-kendak ngebul. Anu antuk nama harita bertok eta bedog teh potong. Bareng jeung bedogna potong eta selendang teh jadi ngudar. Saterus nama harita notok kena beungeutna si Wardi. Hiuk jabet. Eta mah menikeun ka karasana teh nyeri pikeun si Wardi. Si Wardi harita ngagorowok handaruan. Coba dalik deg. Si Wardi harita ngadalik deg bari jeung ngarampaan beungeutna anu karasa nyeri. Wulandari teh meuseun kasebentan lantaran si Wardi teh pernah ngalumpuhkeun manehanana. Malahan mah ngabahayakeun pisan. Si Wardi bisa-bisa bae ngaranggut kana kahormatan Wulandari mun teh mah teu buru-buru kabur ti imahna basan tibi. Lumatak dina waktu harita Wulandari loncat harita sukuna dijejekeun kana dada si Wardi. Cileng kalayang, hiuk jabet cengkang. Kedebut si Wardi harita mebeut kana taneuh bari jeung ngutahkeun getih dina sungutna. Sedangkeun bapana si Bayu nyatana Darja harita ngalawanan Daden. Panji Caraka ngalawanan si Korna. Ambarawa dilawanan Kurusita. Si Bontar dilawanan ku Kirdana. Si Romada sarua harita teh dilawanan ku baturna Kirdana anu katelah Ardapa. Tarung dina waktu harita menikeun karame. Butbat kaitu kadieu sok sanajan eta patempatan teh loba jukutna, loba jukutanana, loba tatangkalan oge nu rajeg tapi teu ngahalangan pikeun jalma-jalma nu tarung. Pokona mah dek kitu dek kieu oge kajenting kumaha hayang unggul dina tarung harita. Darja dina waktu harita gampang ngenaker ngelehkeun si Daden lantaran ilmu kasaktian memang aya di sandapeun Darja. Saukieu gedog das harita bantro kakuatan cari jeg Daden harita ngacarik jeg. Dina waktu ngacarik jeg harita Daden
kaget lantaran Darja harita geus ngolepat anu antuk nama harita. Cukang iruna Daden harita dipindo ku leungeun katuna Darja. Hiup jebet. No. Carik jeg, tarik deg. Harita Daden ngacarik jeg menurut katukang. Dina waktu ngacarik jeg menurut katukang kitu harita Darja ngagunakeun dampal leungeun ngagunakeun jurus dampal bentar harita. Ngabledag harita teh kena pisan kana dadana si Daden. Hiup jabet, hiup jabrod. Atuh pugoe pikeun Daden mah harita karasana teh nyeri. Malahan mah harita sumarambah kana jeruk daging jeung tulang rusukna harita ngacengkang mundur ka tukang kalayang. Kedebut harita si Daden mebet kana taneuh bari jeung adu songkol bakatingku nyeri. Jurus anu digunakeun ku Darja merupakan jurus anu pinunjul. Sigar mojeng Daden harita manehanana nyobaan ngunial hudang. Si Bayu jeung Darja harita pancu nangtung geus teu asa-asa bae pikeun si Bayu jeung Darja mah. Sedangkan si Wardi dina waktu harita geus pancu nangtung deui. Ulah dari harita panasaran kana elmuna si Wardi, hayang buru-buru we maragatkeun nyawana si Wardi. Panji Caraka ge dina waktu harita geus ngarubukeun si Korna lantaran ilmu kasaktian si Korna memang aya di sanapeun Panji Caraka. Hiup kedugdas, hiup jebrol celebet cenah. Hiup kebro. Cengkang kedebut harita. Rusita sarua harita. Hiup jebrol celebet cenah. Hiup kebro. Cengkang ambar awe geus sarua harita ngacengkang. Si Bontar si Robada ge harita sarua ngacengkang pilikeun tinggal kedebut harita kana taneuh. Jayapati jeung Basanti bena mo kitu mah atuh manehanana ge rada ngageter hatena lantaran musuhna teh katampona memang bibanda jurus-jurus anu hebat jeung dintengan saurang anu bibanda jurus anu hebatna ieu mah lobaan hampir kabeh anak-anak be nyatana 7 urang tiap bibanda ilmu kesaktian anu luhur. Tapi pikeun Jayapati manehanana ge geus ngulik pangarti anu hebat. Geus ngulik ilmu-ilmu anu luar biasa gaya. Basanti bigi sarua. Si Korna barawa si Bontar jeung si Romada harita ngundial hudang. Ragatek-ragatek harita ngagunakeun elmuna. Harita masa kabeh elmuna digunakeun, jurus pamungkas harita digunakeun. Ngageter harita leungeunna. Malahan mah harita si Wardi sarua harita ngagunakeun ilmu pamungkasna. Sabala kitu mah harita sing korowok handarua naluncatan dek ngahantam kana dada lawan. Tapi tetela kabehanana ge nyatana si Wulandari Panji Caraka ngabendung harita kana panarajang musuhna ngagunakeun elmuna. Panji Caraka mah harita ngagunakeun jurus ajian inti lebur saketi. Rusita oge sarua harita. Batur kadua kakuatan geus teu bisa disingkahan deui. Ngaliwatan leungeunna masing-masing. Hiu keruk teual ceger harita aya sora di jumantara menikeun ka ngacelger. Bareng jeung ngacelegerna aya sora harita cengkang si Korna ngacengkang kedebut harita mebet menikeun ka harita ngagedebutna gelir ibarat nangka nu ragrag tina tangkalna. Kokosehan harita dua sukuna teh bari jeung karasana teh nyeri pigelang leungeunna teh menikeun ka hideung. Kejadian sarua si Ambara bagi sarua harita ngacengkang ngagedebut kana taneuh. Kokosehan deui teu lila harita langsung pulahek duana ge si Korna jeung si Ambarawa harita mulahek manehana teh paragat nyawana. Kejadian sarua harita si Bontar jeung si Romada ge sarua harita mah leungeun katuna si Bontar dipotongkeun ku kirdana. Hiuk kedukdes, hiuk bletok harita leungeunna potong ngagorowok handaruan si Bontar lantaran kajeda nyerina. Saterusna mah harita kanggerongna dipindo ku peureup katuna kirdana. Hiuk ceubet daeta mah si Bontar manikeun ka calangap. Ardapa ge sarua harita ngahantem, harita nu dihantemna ku Ardapa teh nyatana Pojalina kencak atau si Romada hiuk jebret jebrot ngebangkieng si Romada harita. Dina waktu ngapangkieng harita Ardapa luncat saterusna sikuna kena pisan ngahantem kana embun-embunan si Romada. Sileng kalayang hiuk jebret kedebut Romada harita mebet kana taneuh.
Eta mah si Romada gugulingan lantaran nyerieun silahna harita kusiku arda pada pindo. Gugulingan kaitu kadi adug songkol si Bontar oge sarua. Dina waktu anu sakedeung duanana harita geus teu usik geus teu malik. Jika nama si Bontar jeung si Romada geus sarua harita paragat nyawana. Sedangkan hari si Wardi si Garmo jeung si Daden masih kena hirup. Si Bayu dina waktu harita ente buru-buru nyerang lantaran si Garmo masih kene harita rumangyeung. Si Bayu mah beri kesempatan pikeun lawana sangkan bisa pancuh nangtung. Curilat harita si Wardi narajang, Garmo ge harita menarajang, Daden uga sarua harita narajang. Penerajang na katampo memang beki lambat lantaran ilmu kesaktianana meureun geus dikuras. Jadi beki lambat katambah di kebenangan ku penerajang lawana. Wulandari harita ngagunakeun solendangna eta solendang teh kokolepatan kaitu kadieu nu antukna mah harita sasat. Eta solendang teh meulit dina beungna si Wardi. Antukna mah harita cileung Wulandari harita luncat saterusna mah eta solendang teh dikaitkeun kana hiji dahan tangkal kai. Atuh kalayang kirim si Wardi teh harita ngalayang ka luhur lantaran solendang Wulandari teh meulit dina beungna. Jika anu bunuh diri bae si Wardi harita menikeun ka calawak panuna harita burial pun celik. Dua leungeunna harita nyabak atau nyekelan kana selendang saktina Wulandari, tapi tetela teu bisa ngalepaskeun lantaran pageuh kacida. Si Bayu dina waktu harita estoni gampang naker nyikan kana sakabe serangan si Garmo. Hiu kilek plos. Suku si Bayu harita mata keuna pisan ngahantem kana gadona si Garmo. Hiu cepet, cung balik kedeput. Si Garmo harita langsung mebet kana taneuh. Daden dina waktu harita sarua narajang ka Darja harita ngagunakeun ilmu pinujulna nyatana ajian Jala Sutra. Purasat tina dampaleungeun Darja harita keluar ajian Jala Sutra mangrupakeun eta ajian teh bisa ngarungkup kana badan lawan. Sat harita badan si Daden teh dirungkup ku eta ajian pungkasna mah harita si Daden teh bisa kukumaha lantaran naon lantaran badana teh jadi ngonci adu gelanjar gitu bisa jeung di eta ajian Jala Sutra teh bisa nyedot kana kekuatan lawan. Antuk nama harita kedebut we si Daden harita mebet kana taneuh saterus nama pula hek deui wae harita paragat nyawana. Si Wardi sarua harita geus mula hek manehanana geus eueuh nyawaan kakerjatan mah memang pikarunyaeun menikeun ka reroesan di luhur nyatana di luhur tangkal kai lantaran disangsangkeun teh eta solendangna Wulandari kana dahan tangkal kai dibodol ku manehanana. Ari sabada si Wardi geus teu kakerjatan mah langsung dilesotkeun kedebut badan si Wardi harita mebet kana taneuh. Kajadian sarua si Garmo geus sarua harita paragat nyawana ku si Bayu. Kabehanana harita Wulandari si Bayu Darja pajacara karusita Kirdana jeung Arda harita malik badana teh ka saha Jayapati jeung ka Basantibi. Kabehanana harita neuteub seukeut mencerong deh ka Jayapati jeung ka Basantibi. Jayapati jeung Basantibi teh sieunun. Jayapati harita penasaran pisan hayang tarung jeung si Bayu. Sedangkan Basantibi mah penasaran hayang tarung jeung Darja mangrupakeun musuh bebuyutanana. Ok Jayapati harita cuma tadi ditujukeun ka si Bayu. Yeay Bayu, dewek penasaran pisan hayang tarung jeung anjeun. Sor mun nya mah didinya sakti mandraguna sor maju ka dieu. Memang kulagi sarua hayang tarung jeung anjeun Jayapati. Jalma nu geus ngarahul, ngabohong, nipu. Wajar teh balik pikir bukti nama geuningan ngalakukeun tindakan kejahatan. Sakudu nama Jayapati ulah pura-pura babalik pikir. Cing bener bae babalik pikirna. Jeung di Jayapati kudu dikanyahukeun yen anu bakal maragatkeun nyawa anjeun teh lain kula, tapi anak anjeun nyatana Wulandari. Ngadeng caritaan si Bayu sebenarnya gitu. Jayapati hari tengah gebeg. Teteh lawan Wulandari geus moal bisa dikuet ku keked. Wulandari mah memang
moal pindah film pangandeui tangtuna baik bakal cicing di deketeuna si Bayu. Teu paduli aing mah. Dik dipaehan ku saoge ari bisa masok we tah. Tong boroning ku anak aing ku saha bae ge pek. Nek ku jalma anu bisaeun kana ilmu silat empek. Ku jalma anu teu bisaeun kana ilmu silat oge heg. Asal bisa we eta mah mayanana. Sok majulah ka dieu Bayu. Montong loba ngomong sia. Yor maju ka dieu. Si Bayu harita leumpang ngadeketan ka Jayapati. Bulan dari harita mari isarah ka si Bayu sangkan ngelingan heula Jayapati ulah langsung dipaehan. Sedangkan Basan tibi harita maju ngadeketan ka Darja. Hei Darja, dewek penasaran kana ilmu silat ilaing. Majulah ka dieu. Urang tangtukeun sia di antara urang anu panghebat jeung pangsaktina. Montong sombong Basan tibi. Sor ka dieu sor maju. Sor maju. Dek eleh atawa menang pikeun kula mah. Teu penting anu penting mah kula dek ikhtiar satika pola pikeun ngelehkeun anjeun. Sangkan anjeun teh ulah rumingkang di alam dunia nyin kajahatan bae Basan tibi. Sakuduna mah anjeun teh pabalik pikir kudu era ngalakukeun kajahatan. Pikeun dewek mata era henteu dek ngalakukeun kajahatan sabadal kumaha oge teu era. Heueuh. Waktosna parantos para kaum dangu jeung kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.